nya pengasalena urang lancar. Nya alhamdulillah. Kekece itu juga putra urangnya. Soleha. Kene di dieu. Heeh, mata cicing heula we di dieu. Urang mah bisa balik atuh. Heeh, bae we lah. Minum urang mah sowoh. Yeah, no, no, scared of commitment, but tell me who isn't. Tell me who isn't, I know. It's easy. Lis, mendingan mama mana teh aya di ditu. Heeh, mana? Abah-abah ngaromongkeun urang. Kumaha tuh? Jung we mane balik heula? Heus bae jung we di heula jung. Jung ari mane balik di heula? Teh ngurus berak teh capek sim abi mah. Ngaranna teh Soleha ngan kaduhung teh eta sesuai jeung ngaranna teh. Heeh, si Lilis oge, gelis mah gelis. Ngan kalakuanna we nu teu gelis teh. Heuh, jigana mah kabawa ku si Kokom teh ngan indungna teh geus eueuh geuningan. Heeh, jigana mah nya. Heeh, budak teh. Soleha ari mane di mana-mana? Yuh, liwat-liwati mah di dalam mana kikian. Ih. Saha itu teh? Kokom mana mani? Nah, ari mana jot ka urang sidik si Lilis. Ah, si Lilis teh. Nah, mana teh ari bocah? Kan mana? Asa guruan anu aja gorang. Lilis. Ih, padanya mah naonan? Si teh pernah bilang kieu patut, goreng patut, mana teh ngaran teh Soleha? Tamu. Teh mana di Lilis? Kokom, goreng patut gitu. Mak atuh gaya. Zaman nu kita zaman kan. Ah, paratut kitu darang dante. Heeh. Jurik tanya ko ih. Jurik sanggeul ngaca gara beungeut maneh. Ningali dina Facebook geus ningal geus kieu dang dang. Mana ku mah Facebook teh apa mama? Dang dang. Ah, dini mah atuh mah. Ya Allah, ari mesti anak azab sia maneh teh. Istighfar atuh. Ih, maneh teh liwar Lilis maneh teh anak-anakan teh. Lilis balik. Mamu. Si mamu. Keluar si aku ngawet ulin we dari hati budak butuh kesenangan lain hirup teh kudu ngaji wae lieur ngaji teh iya arinya yes ah hayang anak hape wae sia dijabal geura hape na ge ari maneh kudu kumaha deui mah teh geus capek sia teh ngurus maneh sok ahana panturunkeun suku teh sok panting ka ikolot teh. Om ayo ya orang ini barang ieu emak geus dandan gelis kieu nya ka mana ngatap mending mati baju kieu. Eh, baju alus gitu menang meuli emak teh pasar eta baju amis gamis terbaru. Tong alus kumaha pasti si kata bagi sawah ki mah make nu kieu. Ieu mah teh urang ini meuni lalila beurang. Yeuh, ieu ini teh kieu ka mana geus meuli teh bebeja bebeja da ka mana? Teh di pesantren kan ku mah teh. Teh bebeja heula ka abi. Mah teh geus nyengkel ku kalakuan maneh kot meuli. Di bangun dikit ka guru pokona mah ah manis ka ku teh. Capek abi mah tapi kalau buke sangkil. Iya, pada daftar sekretariat yang di Pesantren.
Soleha mah bakal ramu. Assalamualaikum.
Assalamualaikum. Halazim. Kalah sarare deui. Yeuh. Garubah yeuh. Hayu beberes yeuh. Ih. Sok lamun teh urang wae dik di semur. Kalian untuk hal-hal yang bermanfaat. Dunia ini mana? Dunia ini